Yuk tuh kabalong ieu ngalungkeunna saya aya lauk-lauk ngabring. Aligatorna dilebet euy jadi sisa diparabkeunna. Assalamualaikum barudak sampai sesadena kumaha damang kapadari jeung abi aceng vlog. Tah. Ini ada mah videona wah panjang-panjang da anu dibahas oge ngasakedik ngan hiji anu mah ieu unggul tah. Abi tadi kamari nya kampus kamari. Subuhnya itu salah. Subuh abi kan sebere jalan-jalan ngai kato pas pas eta pas abi ngai lauk kepek-kepek ieu hiji lauk abi aing pae. What? Nya eta lauk aligator. No, God! No, God, please, no! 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 Tah, ieu bangkaina ke. What? Ya abi mitina teh tak apal. Da terus lami di dia kan piranha abi anu di dia kan terus pae. Jadi kan biasa nu ngegilang lauk lain makan biasanya mah piranha. Jadi abi na oge kalem-kalem lah. Jadi tapi efek aya ieu tah pae hiji tah. Aligator. Ieu nyesakeun leherna unggul. Anu digegerna leherna unggul tuh. Buka kusa tapi cek abi mah nya lamun misalna gegerna sakit mah jiga mah ku toman. Anu pambadakna jadi tersangka lah mun kita mah tersangka ngidilan ieu mah si toman. Kan toman diri makan wala kak. Jadina jika nama ieu memang benar tuh. Tinggal itu. Nyesakeun tulangna cuy. Ieu leubeutna ge kosong. Leubeutna kosong. Ieu jika nama tuh lebih kaambuk bauna jika mata selami kan nabi karek nyadar ya, jadi ya abi aligatornya saya kita kan iya ilah ya daripada dati tesa di kukumadi ayeuna mah langsung kabalongkeun kita yuk tuh kabalong ieu ngalungkeunna saya aya lauk-lauk ngabring aligatorna dilebet euy jadi sisa diparabkeunna. Abg itu golsom anu aya di akuarium di dieu tah. Ngalana ti dieu. Heuh, pas-pasan teh gabi nuju nyair paralon. Itu eta saya badag sesae teh katingali. Terus lah aya videona ngasah kitu. Terus lah ya abi mah bakal banyak dia da abi ieu ju jangar ieu eta karek diajar NTK jadi rada jangar ieu itu selanya ini video sakitu. Yuk terus lah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.